Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa amma ba'd. Ibu dan Bapak simpuling malamnya dah. Tadi kita terus ngawangkongnya. Terus nyarios lumayan panjang oge tah ayeuna mah urang langsung we supados teu nyang kolong tinggalna waktos urang serahkeun ka Ustaz mangga waktos sareng eta mah. Cek. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah, amma ba'du. Ya ayuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Bapak Ibu hadir di majelis, alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, urang tiasa diung pulung di majelis ilmu. Mudah-mudahan majelis urang kalebat majelis anu barokah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hapunten tadi langkah ka Pusdikap tadi ka ditu kurilingan ya aya manawi teh al-ittihad menyantannya al-ittihadnya nu harita jadi pabaliut margi seueur jadwal di pabrik Dalarang gitu ya. Terus oge jadwal keluar kota makanya jadi ditinggal deui gitu ya. Makanya mudah-mudahan mugi teu salah paham jadwal teh kan kupun bojo jadi sigana mengarah ka apal ka mana gitu ya. Jadi ulah belok ka mana mendi ya, jadi harus sesuai dengan yang ada di Google ya. Alhamdulillah tapi harmonis keluarga mah Bu ulah sok suudon. Cuman maksudnya sok aya formulir jadi disangka mah urang teh rek siga dai takrifiyah gitu ya, bangsa nu kedah DP segala macam gitu ya. Sarmasana kamu ketertiban hungkul, ketertiban margi jadwal naon janten abdi kadang teu kontak heula langsung sareng boja langsung ditinggal ka mana termasuk naon temana dan lain sebagainya gitu ya. Tapi dihandap lagi aya gitu ya, kedah lebet DP 30% ya. Memang ada tukang bangunan ya. Ya, nauzubillah. Oke, Bapak Ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, azanillahu yakum. Judul urang dina danget ayeuna tentang naon Bu? Tentang naon? Tentang naon wae ya, anu penting soal agama ya, tentang keutamaan sedekah. Tadi nasi kuring bade ngadugikeun warga lepat paham, ngadugikeun tentang 10 fakta keluarga Imron, tapi itu salah aya nama aya oke. Ieu mah kanggo hadiah we. Atana bade ngabahas nu ieu? Bade nu mana? Keutamaan sedekah we nya, ada request nanti dia tentang sedekah ya. Naon sih eta mah kanggo bacaeun udah memang diniatkeun kanggo jamaah di dieu. Mangga ibu-ibu di kanggo bacaeun di itu tentang 10 fakta keluarga Imron dan belajar dari kisah Maryam itu mah. Ya anu kacida pisan luar biasa lah gitu. Mangga pamikiran beten tiasa diperbanyak deui lah kanggo bekal di bumi. Oke, Bapak Ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, azanillahu yakum, dina surah Ali Imran ya. Surah Ali Imran ayat 85
Allah Subhanahu wa taala negaskeun ka urang sadayana tentang infak terbaik. Ya, tentang infak terbaik. Kan nanti kita teh kedah apal heula nya hiji keutamaan dan ketentuan di dalam Islam itu aya istilah anu pageuh jeung keukeuh. Sabab kaukur ku definisi jeung pengertian. Contoh, salat sembahyang. Salat atau sembahyang? Netepan. Upami salah gak ketika kita bilang sembahyang? Pak, Bu, dina agama mau upami teu apal cekap wallahu a'lam. Ulah meni maksakeun gitu. Ya margi sanes tebakan. Sembahyang boleh kita menyebut sembahyang? Apakah orang Nasrani sembahyang? Apakah orang Yahudi sembahyang? Sembahyang, setiap agama juga sembahyang. Tapi ketika ditanya apakah orang Nasrani sholat? Enggak. Nah itulah pentingnya istilah. Makanya lamun urang hoyong terang hiji istilah ataupun hiji amal itu kalebet sunnah atau napi bid'ah, tingali we dina istilahna aya eueuh dina Al-Qur'an jeung sunnah. Janten gampil milarina gitu loh. Model kata-kata infak kan jadi nafkah gitu kan, jadi nafkah, jadi bahasa Indonesia itu teh ada. Padahal nafkah mah lebih kepada misalkan pemberian kepada istri dan keluarga, itu namanya nafkah. Tapi pengertian infak di dalam Islam ada pengertian tertentu. Nah seperti sholat kan, sholat itu diawali dengan salam, diakhiri diawali dengan takbir, diakhiri dengan salam gitu. Dan ini udah khusus tentang apa? Tentang sholat yang ada di dalam ajaran Islam. Isra Mi'raj adakah di dalam Islam? Ayah, kan ayah Isra, ayah Mi'raj gitu ya. Nah kalau misalkan peringatannya dan lain sebagainya itu tinggal ditinggal hadisna jeung dalilna aya teh anu marentahkeun. Upami teh anu marentahkeun urang ulah nyanyahoanan ya, margi amalan bakal tertolak kalau tidak ada dasarnya. Nah ini seperti gitulah ya. Nah itu seperti misalkan juga banyaklah istilah-istilah yang lain seperti istilah maulid. Apakah ada istilah maulid di dalam Al-Qur'an, di dalam sunnah? Margi nu ajaran aya syariatna biasana sok aya di paluruh baik di dalam Al-Qur'an sareng as-sunnah gitu ya. Nah itu di antawisna. Nah satu acan karena surah Ali Imran urang bentenkeun heula kan ayat 3-nya ada jiswab anu kan, ada jiswab, ada zakat, aya infak, aya sedekah. Kita memberi di jalan Allah, berkorban di jalan Allah itu aya upami teh semangat tos we pada ditutup abdi bade keteras ka tasik ya. Nu kahiji naon? Zakat ya, itu juga na infak wae sih ya. Zakat, anu kadua infak, anu katilu sedekah, anu kaopat wakaf. Barakallahu fiik. Tuh ibu-ibu mau pemain gereuah sok langsung pinter. Duka langsung nafsu gitu ya. Kahiji zakat. Apa yang disebut dengan zakat? Zakat itu adalah pemberian ataupun apa namanya? Pemberian yang diberikan oleh seorang muslim atas hak hartanya dalam ukuran tertentu. Ketentuannya sudah ditentukan upami zakat mah kan harta. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Nah itu tina zakat itu tina zakat itu. Jadi beruntung. Al-falah. Al-falah itu beruntung, bahagia. Kamari terus dibahas di Baitur Rahim nih, tentang mukmin wajib bahagia. Di antara naon lamun sering zakat insyaallah bakal bagja dina hartana. Ya. Sabab naon? Sabab dosa-dosana bakal disucikeun ku alatan zakat.
Lamun zakat teu dikaluarkeun, fungsi zakat tuh gak main-main. Kalau zakat teu dikaluarkeun apalagi riba dilakukan di dalam rumah, maka berkumpullah dua harta haram. Yang pertama adalah karena tidak dikeluarkan. Kan zakat itu paling fungsi utamanya adalah untuk fakir dan miskin. Itu fakir dan miskin, ya, itu fungsi zakat. Sementara zakat fitrah nanti zakat fitri, zakat fitrah. Zakat fitri, zakat fitrah. Ini tentang istilah ya. Idul Fitri, Idul Fitrah. Cinta Fitri, cinta fitrah. Oh, itu masih netron. Ya, anu leres itu zakat fitri, Pak. Zakat ketika hari berbuka. Makanya sekalian zakat fitrah akan menyucikan jiwa kita karena kembali kepada fitrah. Itu seolah benar tapi salah. Ini harus benar. Coba lihat, shadaqatul fitri bukan shadaqatul fitrah. Di dalam istilah hadis, istilah para ulama dan kitab itu zakat fitri. Ya. Tapi enggak ulah memang acan zakat fitrah kan tersusun sebutan ke pami zakat fitri aya zakat wati, zakat naon gitu ya. Jadi disebutan. Enggak, ini soal istilah ini penting. Naon maksudna kan Idul Fitri naon hartosna? Id teh balik ya urang diajar istilah we, urang rieut sakedap ke ka ditu mah hampang. Ya, ieu tentang istilah ya, ngarah bener ngalalapkeunana. Idul Fitri, Idul Fitrah. Idul Fitri, kembali berbuka, kembali ke fitrah. Kembali berbuka, al-fitru itu berbuka. Hartosna naon santos urang saum poe eta ulah saum haram saum hukumna. Laras teu? Jadi itu teh hari raya berbuka. Makanya ulah aduh cenah masyaallah cenah luar biasa pun ini mah meuni soleh pisan lebaran ge saum neraskeun nyawalan. Ya, bukan luar biasa itu gak tahu hukum. Ini mah berbukalah. Bahkan disunahkan sebelum berangkat Idul Fitri itu sholat kita makan dulu, dirayakan dan makannya jadi ibadah. Termasuk antri di pasar Baruna itu ibadah. Iya Bu, silahkan menggembirakan, membeli baju baru untuk anak, riweuh segala macam. Insya Allah itu karena diperintahkan oleh Nabi. Tong boroning sholat nah daharna oge geus ibadah. Itu Idul Fitri karena itu terikat dengan waktu dan sunnahnya gitu loh. Jadi Idul Fitri bukan Idul Fitrah, bukan kembali ke fitrah tapi kembali berbuka. Makanya zakatnya itu untuk apa? Zakatnya itu untuk menambal bolong-bolong di saat saum. Ya, lamun saumna bolong atuh ketika buka sok di zakatan gitu eta teh. Nah, zakat itu untuk menyempurnakan saum kita, makanya disebut zakat fitri. Dan zakatul fitr di dalam kitab hadis, di dalam apa judulnya itu zakatul fitr, bukan zakatul fitrah. Naon margina margi al fitrah itu beda. Ayeuna disebut fitrah naon? Ya margi itu sore emang terus rada. Ya Pak naon fitrah? Nah bahasa umum orang non fitrah suci jiwa, kembali kepada jiwa, kembali kepada hati. Nah itu fitrah itu asalnya ya. Al fitrah itu al Islam. Itu nuleres kullu mauludin yuladu alal fitrah, bahwa setiap anu dilahirkan aya dina kaayaan Islam. Itu bahasa hukum. Bukan bahasa akidah, bukan bahasa akhlak. Ini bahasa hukum bahwa setiap orang dilahirkan dalam keadaan Islam. Makana upami aya murang kali aya dina kaayaan Islam teh orokna teu kudu syahadat. Ya, komo deui dina zaman kiwari loba aliran-aliran deui nu teu pararuku ya. Sunda Empire segala macam kan. Terus juga aya Ningsih Tinampi di Pasuruan Pak ina dukun kahot ya, dukun kahot dukun YouTube. Wah itu gelut we jeung jin jeung sihir. Terus surga neraka ya dina beuteungna cenah Gusti Agung. Itu leres itu. Dan itu banyak ribuan. Setiap orang sekarang itu yang berobat itu ada 150 orang. Ya, itu remurna jadi rame ayeuna mah. Pan kapungkur mah aya gini nu batu tenan.
Pokari Sweet ya, teman minuman yang itu ya, Ponari Sweet itu yang dulu ada gitu. Karena apa? Orang bingung kepada ilmu, tidak kembali kepada ilmu yang benar, pada akhirnya jadi galau. Ya, karena syirik itu kedana lain ka jalma kafir, Pak. Jalma kafir mah nu teu percaya kana hukum Allah itu kafir. Makanya dalam zaman mun teu ngalaksanakeun salat itu disebut sebagai kufur. Tapi ulah disebut salat kafir, enggak boleh. Karena ada kafir yang mengeluarkan dari agama, ada kafir, makanya hati-hati gitu loh. Tapi sikapnya udah kufur. Lamun menolak salat udah kufur ya. Lamun syirik mah di bidang akidah, lamun kufur mah di bidang amaliyah gitu. Seperti zakat, salat. Lamun syirik mah di bidang akidah, dan itu bisa dilakukan salah seorang kafir, orang muslim. Syirik itu. Dan syirik itu yang dosanya tidak diampuni, kekal di neraka jahanam. Nauzubillahi min dzalik. Kalau Allah tidak menerima taubatnya. Ya. Nah, makanya siapa yang melakukannya bukan ke orang kafir mah gak akan melakukan. Cukuplah kekufuran itu dosa yang besar. Artinya terdaik asup karena Islam. Ini mah orang muslim anu masih percaya terhadap kekuatan yang lain yang tidak diajarkan oleh Allah dan Rasulnya, maka itu termasuk syirik. Kan di ibu-ibu gesek sering gini kan, mana mah syirik ka urang ulah syirik. Eta mah soal tasyirik, eta mah lain soal akidah ya. Nah itu diantawisnya ya. Jadi biar ringan nih. Nah, kembali lagi kepada yang tadi, itu zakat fitri ya, zakat fitri. Zakat itu pemberian yang dilakukan nah, tadi si Mugri berarti ngebahas ini. Zakat fitri beda dengan zakat tijaroh. Nah itu kedah ditartibkeun deui mah. Model zakat tijaroh itu berlaku kepada 9 asnaf. Zakat-zakat yang lain itu 9 asnaf. Naon 9 asnaf teh? Fakir, sopa, miskin, surah Taubat ayat 60. 8 asnaf. Fakir, miskin, aduh karena langsung karena hutang ya, nya teu naon gorimin anu tilelep karena hutang margi seueur tagihan, mobilna loba gitu, berarti kedah di pasian zakat gitu. Mobilna loba tagihanana nu panglobana ya, gorimin nu tilelep karena hutang, terus nanti amilin itu pekerja profesional. Tah usah di dieu ini misalkan sim kuring mah erek mampu erek teu mampu, amilin lamun manehna gawe tetap digaji. Artinya agar tidak menerima suap. Dan itu teh ulah abdi karena Allah. Bukan berarti karena Allah itu teu aya duitan. Ini salah besar. Salah besar. Urusan misalkan urusan sabaraha nampina ta eta nu karena Allah mah. Justru orang nampi teh karena Allah bakal jadi ibadah, ditampikeun dan lain sebagainya. Ya ieu teh kanyaan sesuai dengan syariat. Gak jadi masalah. Atuh kita ku amilin ada urang mah mampu urang merek ngagikeun tanaga unggul dipasikeun deui bisa ieu kanggo infak ke masjid. Boleh mangga. Berarti merenang bakal dobel, dan itu sudah jadi haknya. Jadi jangan salah. Nah, banyak orang yang teu digaji tapi henteu ikhlas. Aing manas gawe mendingan teu dibere gitu ya. Itu dan wajar nagih karena memang syariat misalkan ya, amilin itu harus dapat. Makanya sim kuring ya dina sistem pengelolaan zakat, infak, sedekah dan wakaf nu dibeungharkeun amilin heula sim kuring. Nu di sekitar kita dulu, baru setelah itu jadi langsung siap gitu. Lamun bensin geus siap, motor geus siap, naon geus siap, jadi siap menerima gitu. Tapi kadang juga diurang anu beungharna teh langka lembagana ieu teh. Ya, lembagana kana naon bosna jadi kana mobil nu alus, lembaga zakat gitu. Sementara penumpukan zakat umat banyak yang tidak tersalurkan, Pak, seperti misalkan ke Palestina. Di Palestina itu kita itu luar biasa miliaran terus tapi mengendap. Mari naon? Mari teu aya anu teu acan di persanten misalkan. Ya. Termasuk di Jamiah Persatuan Islam juga banyak karena nunggu kesiapan bisa salah sasaran. Ya, bisa salah sasaran. Amilin, gorimin, terus mu'alaf, ibnu sabil, sabilillah ya. Ibnu sabil naon? Mu'alaf manu lebet muslim kedah di wawuhan, di bageran ya, di bageran, di pikanya bahwa Anda adalah keluarga baru. Terus upami sabilillah, upami ibnu sabil naon?
Ibnu Sabil itu yang terputus di perjalanan. Maksudnya Ibnu Sabil secara hakiki itu misalkan aya nu ka dieu Al-Bayyinah itu nya. Hah? Al-Bayyinah kan misalkan ke Al-Bayyinah, aduh punten ya kan sisi jalan nih masjid, aduh punten abdi teh kasepeun ongkos gitu ya. Oh atuh kumaha atuh ya ya harta zakat misalkan bade ka mana gitu Pak, bade terus ke Amerika gitu ya. Itu atuh jauh teuing eta mah bisa ku kenceleng. Ya cuman kan kene aya kanggo ka Bekasi we heula gitu ya. Keun wae ini ka Bekasi heula kayak di Bekasi aya masjid nu langkung ageng gitu ya. Sugan aya dugi ka Cengkareng, di Cengkareng ge gaduh deui ka ditu gitu ya. Nah itu Ibnu Sabil. Tapi dalam penerapan yang maknawi anu istilah secara istilah tiasa oge kanggo barudak anu berpotensi, barudak anu masantren tapi teu kuat ngabiayaanana. Misalkan anak yatim piatu, duafa segala macam. Tak ibu upami barudak urang tos marajat, bapak tos marajat, misalkan putra-putra tos narika bari jeung mampu, terus aya putra tetangga misalkan gitu ya. Anu misalkan aduh ieu teh sujang teh pinter di masjid sok dipake. Cuman karunya ieu kuliahna ku ibu diperhatoskeun sok. Tapi hidup kudu babakti oge bari ngajar di masjid misalkan bari aya request sae gak jadi masalah ya. Nah itu di antara beasiswa pemisabilillah sabilillah. Nah ini yang ada sedikit koreksi tisim kuring. Sabilillah tadi urang sok diartikan sebagai masjid. Masjid itu gak berhak dengan zakat. Masjid itu gak berhak dengan zakat. Zakat itu dah ada asnamnya. Dan sabilillah teh naon. Jadi sabilillah itu adalah ketika perang di jalan Allah, meser rudal, meser naon gitu, aya peperangan, tentu harus dengan yang resmi. Lamun urang mah geus dina konteks negara, ulah sosorangan anda urang mah aya ulul amri ya. Makanya konsep urang mah tos jelas. Mangga gitu ulah malawidang jeung negara eta mah ya, meser naon, persenjataan dan lain sebagainya kalau kita berada dalam keadaan ancaman gitu ya. Tapi segala hal juga jadi sabilillah itu. Jadi bukan cenah kana naon we da cenah bade ka masjid, bade ka madrasah. Misalkan da yang penting kan di jalan Allah. Upami sabilillah ieu hartosna umum kenaonna tuh disebutan fakir, miskin, gorimin, nya mualaf. Da sadayana ge fisabilillah ieu. Nah gitu, jadi sabilillah jadi dalam arti dina kaayaan perang atau misalkan aya nu tadi teh anu beasiswa ka mana perang dina jihad ilmu lah gitu. Tadi biayaan. Nah, ini catatan yang perlu didiskusikan kembali. Ya, simkuring juga berbeda. Ialah aya pendapat tentang beberapa fikih tentang zakat ini. Tapi anu utami naon? Fakir sareng miskin. Eta nu kedah diutamikeun seperti zakat fitri. Zakat fitri itu kedah habis untuk fakir miskin. Itu kedah habis. Udah habis kedah fakir miskin, kedah dia kena wah kun wae marusi kedah ceuyak beasna duitna misalkan naonna mangga sok gitu ya. Sing taruang. Makana kunaon pertimbangan ayeuna tina pertimbangan hukum kan urang mah nampi kias boleh makanan pokok itu janten artos ku artos boleh. Tapi ada yang tidak membolehkan dengan uang. Harus ku makanan. Ini apa hikmahnya? Jeung simkuring menghargai pendapat ini. Margina karena beas, lamun dibere beas pasti diliwet. Tapi lamun dibere duit pasti karena kuota. Jadi pakir kuota. Padahal dirinya udah makan, akhirnya kuota kabeli tedalahar maraot kan gitu. Ya, kebanyakan nih karena hawa nafsu. Inilah pentingnya kenapa diberikan makanan pokok gitu maksudnya. Sok sing rarwo ulah non kajen kena disebut fakir miskin daripada fakir kuota ya. Sok ayeuna udah sok sing rarwo tuang ke disalametkeun tah kitu eta teh tertibnya. Makanya memahami ini dah besar banget nih, luar biasa cek simkuring. Jadi bukan kolot. Nah, lamun kabablasan ya urang nganggo kias eta naon margina aya ayeuna contoh dina kurban ye. Nah, kurban itu oke ditampilan. Kurban itu pengorbanan kan, tapi fungsinya untuk mendekatkan diri kepada Allah. Biasa kurban dengan uang lain eta mah infak. Kurban mah menyembelih.
kamari rek diganti takkan baik kan asal di jalan Allah cenah ku duit teh dari sapi jeung daging mah cenah geus ngadalahar ieu komo di kota-kota mah bade digentos teh duitna kan anu sok kitu agungna cek urang liberal diganti kana rumah sakitkeun sae teu sae cek saan teu sok ayeuna sim kuring naros sok asa nararapsu kieu nama kan kudu make ilmu sae teu gaduh rumah sakit demi Allah di Bandung rumah sakit tuh paling gede jeung paling lengkap rumah sakit saha jawab rumah sakit saha memalukan dan menyedihkan ini nyeri hati rumah sakit nu aya saliban ya Allah erek ngadoa kumaha so ulah maka pada larang ke ayeuna Bandung we lah makna alhamdulillah di urang aya kader urang terus diajar di klinik Cimareme ageng terus ya si Guring jeung sadirpan naon ngolola pangaosanana cek sim Guring rumah sakit lamun geus ngundang ustad barokah komo ngagratisan ustad lamun gering wah masya Allah gering karunya tuh jadwal boga loba nu namru kayak gitu nah itu ya jadi rumah sakit bagus secara akal tapi ke lamun orang ieu geus ribuan tahun kurban teh bahkan lain ribuan tahun di zaman Nabi Adam tender kurban itu dimenangkan oleh Kabil mah tatanen Kabil itu petani, Habil itu peternak. Mana yang dibenarkan kurbannya? Peternak, bukan petani. Ya ternyata peternak, makanya kaum Nabi Muhammad mah peternak, penggembala, bisnismen, pedagang. Tahu pami kaum petani mah itu kaum Nabi Idris. Ya kaum Nabi Idris, ya Nabi Idris itu juga di dalam pelajaran. Terus juga sok tatanen ladang. Jadi anu kana kebon eta umat Nabi Idris. Ya jadi gitu ya jadi setiap nabi kan ayah pada melanana ya nah itu diantawisna jadi peternak nu dikaingkeun naon akhirnya kan sapi kambing dan lain sebagainya nah itu udah syariat tidak bisa dirubah sok ayeuna lamun dirubah kena teh geus we cenah tanah kurbanan jadi korban motor korban mobil semuanya jadi boleh kalau pakai akal tapi kuasa-kuasana Allah ku kurban Allah jadi ingat karena pengorbanan harus mengorbankan sifat-sifat hewan manusia itu setiap tahun minimalnya terus orang makan daging jadi ibadah dan lain sebagainya kasalahan dina kurban dia bagian dina infak oge sim kuring di masjid kantos ini masjid umum tapi sim kuring penasehatna pas didago-dago eueuh kiriman daging Pak di Nusajen matos ayat di buah batu tiba kan sim kuring di Cileunyi nya di negara bagian timur aya PT wah ka mana jeung tatangga teh parlong-pelong da beureuna derek nyate kumaha sigana teh saha nu rada lintuh ieu urang sate da eueuh satena teh nang ka mana nih syariat nih ku sim kuring disumpingan ka ditu ka manakeun kurban diekspor langsung ka tetangga sebelah yang lebih membutuhkan saya teh Pak saya pisan tapi kurang memahami betul sunnah yang sebenarnya salah satu sunnah yang sebenarnya itu wakulu minha makanlah sebagian daripadanya nu dikurbankeunana contoh orang Mesir kelep-kelep tos anu mengorbankan bayi dipencit itu udah gak memakan itu udah semuanya buat dewa margi dewana nuju lapareun nu korete nu urang itu nu sok aya di Pangandaran geuningan kan sok aya larung laut eta mere huluna wungkul tapi dahuluna ge teu aya cenah mah jeung beuteungna tuh euy cenah kitu sok aya ya eta huluna wungkul dikaditukeun gitu jadi dipersembahkan karena dewa maranana butuh daging layyana lallaha luhumuha wala dimawa Allah mah teu butuh darah jeung dagingna pek dalahar bagian dari sunnahna nyata memakan sebagian daging kurban makanya disunahkan ibu kurban abdi mah moal hayang jadi sedekah salah kadah nama sim kuring lamun kurban tos we insyaallah abdi na pesen pingpingna we opat teras jeung huluna gitu ya nya ulah kitu-kitu teuing cek panitia pek we kabeh cenah tadahar ya enggak boleh begitu ya jadi asal mencicipi nya mencicipi mah ulah harak teuing gitu ya sunnah ini
Nah ini kedah ku dalil, kedah ku hikmah bakal tartib dina nertibkeun hukum. Ya, tak kurban ya, modern di masa kurban anu memang lepat atau sampai salah kafrah. Kembali lagi ke zakat tadi. Jadi upami zakat fitri mah kedah fakir miskin. Upami zakat tijarah mah enggak tiasa dibagikeun ku nyalira oge mah enggak. Ngan upami urang terus gaduh kempelan, terus adu jamaah, terus gaduh jamiah, maka itu harus dikelola bareng-bareng. Harus orang memperhatikan lingkungan orang heula ulah wakanu tebi ya harita oge kan ke lembur teh tiasa diekspor acan urang mah cenah tos ieu daging enggak, orang kaya pun berhak dibagi, bahkan punten kafir miskin atau kafir yang lembut hatinya misalkan kita memberikan, maka itu nilainya sedekah. Boleh. Gak jadi masalah dengan syarat fakir miskinnya sudah diperhatikan dengan baik. Nah itu ya, itu diantaranya. Ya, jadi zakat itu menyucikan harta. Maka insya Allah hartana bakal barokah lamun zakatna tos dikaluarkeun. Lamun zakat teu dikaluarkeun, maka ya itulah bakal loba harta haram. Lamun loba harta haram di imah, maka bakal banyak terjadi pertengkaran para terus juga jadi tepuguh itu hubungan keluarga itu. Ya, karena loba harta. Bapak sudah menikmati harta orang fakir dan orang miskin. Emang itu korupsi, harta haram itu gak korupsi. Tapi menahan hak orang lain itu tidak boleh. Jadi harus dikeluarkan. Terus anu kadua non infaknya. Anu kadua zakat, infak. Ya, infak apa? Infak mah secara umum Pak. Taya waktu, taya mangga infak. Dan itu bisa jumlahnya bisa lebih besar daripada zakat, mangga gitu ya, tidak harus 2,5% dan lain sebagainya. Nah makanya zakat mah ketentuan oge luar biasa, seperti misalkan perdagangan, peternakan, pertanian, ayeuna nambih hiji deui profesi. Makanya ayeuna zakat profesi gitu urang mah teu nampi. Mari naon loba baheula oge anu bekerja di bidang jasa tapi teu aya zakatna. Jadi ayeuna mah kenapa harus ada zakat profesi? Alasanna sanes dalil. Beberapa dalil tidak ada menyebutkan apa bahasa syariatnya zakat profesi, tidak ada. Yang ada itu ada kan cenah kieu aya patani cenah nu lahat leet kesang kudu zakat di saat panen dan lain sebagainya. Ari nu dagang sarua di pasar di toko di mana kedah zakat. Nah ari bangsa misalkan pengacara anu artosna langkung-langkung kan biasa namanya ahli nage wah di berlian nungkul gitu 5 di kieu-kieu gitu ya, atau dokter langkung ageng kan penghasilnya. Kenapa tidak diukur dengan akal? Sabab pintu memberi bukan zakat saja tapi juga infak. Tinggal kesadarannya sebetulnya mah. Tinggal kesadaran kamu misalkan diurangnya kan teu aya anu lucu seperti diurang di misalnya di Persatuan Islam terus di Muhammadiyah itu tak aya zakat profesi, cuma nu aya infak profesi. Ya itu hampir sami akhirnya ya nu aya artina naon kesang urang teh kudu aya infakna lah gitu loh, ngarah barokah. Makanya simkuring mah sok diseratkeun, sok sanaos sadinten 2 dinten kereng 5 juta 10 juta dituliskeun we amin gitu Pak Bu. Menita percaya Ustadz Benghar teh amin ya robbal amin ya barokah dituliskeun sabaraha. Iya saya itu dituliskeun, bahkan ditulisan di handap teh lamun ayeuna rada Allahu Akbar ternyata enggak kau kurangi terus itu. Bahkan si kuring kantos ngabuktuskeun berapa sih penghasilan saya, kemudian dari beberapa anu dijalankan gitu ya, kemudian lamun dicokot ku itikaf Pak 10 poe, demi Allah ternyata teu dikirangan ku Allah. Sebetulnya mah ya itu orang perasaan orang ini udah dibuktikan secara tulisan. Bahkan si bukuring pada ingat Masya Allah buku tentang ajibnya dahsyatnya itikaf. Jadi lamun kadang kan orang mah kieu lamun ikhtiarna gede rezekina bakal gede gitu otak mah kan, sehingga lamun keur aya datang panggilan salat urang embung salat da bisi 2 dagang rugi gitu karena padahal jadi lelah capek. Lamun orang anu beriman rezeki mah moal dikirangan karena dikirangan waktu kurang kemudian dipakai taat kalau tutup orang salat heula geus salat buka deui insyaallah moal sebab Allahumma lamani alima atoita wala mutia lima mana tak moal ngahalangan naon anu dipasikeun ku Allah jeung moal aya nu tiasa samasihan lamun tos dihalangan ku Allah gitu.
Ya, anu disebut dengan tadi itu infak. Ya. Aduh. Nah, ini potong. bias kayak digentosan kayak ditinggalin. Ya infak. Infak ya. Infak itu jadi lebih umum. Makanya infak itu rata-rata dalam keadaan darurat. Dulu Nabi misalkan para sahabatku kita mau perang tapi gak ada duit, gak ada senjata, silahkan. Kan jadi paboro-boro. Abdi ingin pakeun bumi, abdi ingin pakeun ieu kan. Bahkan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu itu beliau itu memberikan semuanya. Kami berikan semuanya untuk Allah dan Rasulnya. Kata Rasulullah, Ari jang keluarga anjeun mana? Untuk keluargamu kamu meninggalkan siapa? Aku titipkan lagi kepada Allah dan Rasulnya. Juara pisan Abu Bakar. Makanya kan sok aya base karyawan gini kan Pak, mau di KFC, di McD atau di mana gini kan di toko-toko itu, tah di masjid mah, di Masjid Nabawi mah nusok jadi the best teh Abu Bakar wae. Hantem we Abu Bakar, dina sholat jenazah Abu Bakar, dina infak komo segala macam komo dan lain sebagainya. Perkantos Umar bin Khattab, pokoknya mah urang kudu ngaluwihan ayeuna. Abu Bakar can kadenge aya infak. Rasulullah ngadon, ya Rasulullah, saya infakkan setengah harta saya, setengah lagi saya sisakan untuk keluarga saya. Masya Allah, luar biasa dipuji. Pas waktu itu yang terbesar itu Umar bin Khattab. Jadi pas Tabiqul Khairat, kali ini Abu Bakar kalah sama saya. Pas nguping wartos ternyata Abu Bakar itu rerencepan bari jeung kabeh nu diinpakeun. Leuleus sumat, aduh eleh deui gitu ya. Makanya manusia yang paling terbaik setelah Rasulullah yang dibukakan seluruh pintu surga hanya Abu Bakar As-Siddiq. Dan namanya langsung diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, As-Siddiq. Kayak gitu ya. Nah itu contoh terbaik di dalam infak. Urang oge kan sami, cuman beda akhirnya. Saya infakkan semuanya di jalan Allah. Terus anak dan istrimu saya kembalikan kepada mertua saya. Maneh mah teu ngeunah akhirna cenah gitu ya. Nah itu pokoknya geus siga pahlawan gitu nya. Nah itu. Jadi dikembalikan kepada siapa? Kepada Allah dan Rasulnya. Itu insyaallah infak itu moal matak nyangsarakeun urang. Nu nyangsarakeun urang mah bisikan setan jeung pikiran urang. Persanten teu Pak? Allah moal nyangsarakeun sok Pak jawab Pak ngaratele beres tau siana ya. Terus persanten teh Pak mau yang sarakeun? Persanten Ibu ku infak bakal ngabeungharkeun? Alhamdulillah tos kompak sim kuring aya tantangan. Aya artos 105.000 ayeuna 2 lembar. Datang kotak amal nu mana nu diasupkeun. Kita sudah tahu cerita ini bagaimana akhirnya. Anu mana Bu? Anu 5.000. Begitu jujur walau sangat mengecewakan. Oh cenah Ustaz kan yang penting mah ikhlas kajian leutik ge. Geus leutik judes deh. Kan kabina-bina geus leutik sombong deh. Salah begitu. Wallahi Bu, yang paling baik itu apa? Besar dan ikhlas. Itu yang paling juara. Urang mah urang hayang minimalis we kana keimanan mah. Keun bae cenah Ustaz lah sukan menang rumah minimal di surga gitu ya. Iya memang luar biasa. Cuman coba yang terbaik. 105 kan 5.000 sok di pelong teh lamun aya kotak amalan teu biasa we. Coba 100.000. Dah hese itu lambat. Ya Allah. Bener enggak ya? Bener enggak ya? Pokona mah Ustaz Yusuf oge pokona mah 100.000. Dicokot. Tuh ya Allah, mah teu kudu da Allah mah udah mengetahui. Teu kudu digeudeun ya Allah. Lebetkeun langsung ke kotak amal. Nih, asupkeun da dipelong nanti teh. Nu 100.000 teh kokolebatan gitu ya. Da langsung geus ngasupkeun eta leungeun teu balik deui kram wah. Sabab naon teu biasa. Ya. Coba sok pas diasupkeun teh nih lenyap kana hate teh siga naik roller coaster teh gini lap gitu ta. Nah itu tantangannya. Sudah pernah seperti itu? Upami aya nu langkung saya kemudian dibagikeun, makana ku Nabi ku Allah urang di warning dan bahasanya bagus banget.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim, surah Al-Baqarah, qaulun ma'rufun khairun min shadaqatin yatba'uha adza. Jadi ucapan anu hade sanesna eta. Ya, justru janganlah kamu bersedekah dengan yang kamu memicingkan mata kepadanya. Jadi orang geus teu malire. Misalkan sedekah tuangeun geus rada basi. Ya, keunu ieu mah cenah urang teu ditaruang, dipasikeun ka tatanggi. Atuh sanes wararek mencret sadayana. Ya, itu gak boleh. Misalkan mesihan kursi ke masjid anu geus eueuh sukuan hiji kan ka bina-bina pisan ya sukuna geus potong cenah bikeun we ka albayina. Misalkan ka albina atuh ketika khutbah Jumat berenang bari ustadna bayuyu gejret we gitu kan pas erek naon erek diuk kan ka bina-bina mere panyesaan ka Allah. Makanya bagikan. Nah, termasuk apa? Termasuk orang kedah aya sidak lemari terutama kaum ibu-ibu. Upami lemari geus 3 tahun eta teh kerikil api neraka. Diupdate Bu, ngarah meser dinu sae anu langkung sae dibagikeun Pak. Dibagikeun. Sieuna sok aya tuh diupdate tiap 3 sasi atau 2 sasi termasuk nu barudak ditinggali ulah aya numpuk di bumi. Kemudian geus nu teu arango masih kene sae diinfakkan. Banyak di antara kita yang pakir pakaian terutama di Bali dan Pangandaran. Itu karunya pisan teu baroga pakaian ya ukur make hutang we jeung cawot ya Allah deudeuh teuing di Padalarang mah baleungar atuh bajuna botiungna mending gagala lober kan kasih mereka kasihan ya. Banyak yang kemudian yang masih fakir dan kekurangan gitu ya. Nah itu ya jadi kurang bahan gitu ya karunya ya disoek-soek yang dibolong-bolong gitu ya karunya pasian anu sae ku urang ya diinfakkan dan sok atuh lamun misalnya ka daerah diinfakkeun bahkan sigeureun sok narima sok saha anu bade aya pakan bekas dikintunkeun bahasa tapi nu sarai keneh gitu ya nu sarai keneh nu memang layak anggo dan lain sebagainya ya urang teh atoh geuning dianggo Jumatan dianggo ngalir pahalana ka urang. Ya ngalir pahalana ka urang. Kemudian ayeuna mah kan aya infak oge nasi bungkus gitu ya. Infak ahli surga, Pak. Infak ahli surga naon? Berlian, sembako, atau naon? Sanes. Infak ahli surga itu dina surah Al-A'raf air. Cai itu infakna ahli surga, Pak. Artinya yang sering memberikan minuman karena apa di dalam surah Al-A'raf dijelaskan ayat ahli neraka itu kehausan hanaang gitu karena disiksa teras dina panas anu kacida pisan dahsyatna akhirnya dia meminta air ya dia fa'afidu alaina minal ma ningali di surga mah mani cur sorti ditu dia susuna maduna khomerna arakna ge aya kan naon merek arak surga cap topi miring di dia miring ada ya jadi matak mariring sanes di surga mah namanya ar-rahiq al-maktum aya arak makana ulah didahar saking kumaraneh di dieu engke di ditu jeung di ditu mah teu mabok ya nu ngamabokkeun kan itu khamr jeung kana nomor cenah mah cek adu makena eta teh jadi jelema teh jadi mareyeng jadi kumaha makana saur Allah di antara jalma yang tidak akan bisa melihat Allah adalah syaribul khamr orang yang meminum arak tomboroding ningali Allah atau ningali jelema geus teu puguh kikieuan komo deui ningali Allah. Nah itu makanya ini beratnya bagi hukuman bagi syaribul khamr itu. Nah kembali lagi kepada yang tadi itu tentang apa? Tentang apa? Tentang sedekah ahli surga. Nah, urang upami teu tiasa nasi bungkus tiasa ku minuman. Itu berbagi minuman ku simkuring digalakeun. Contoh, simkuring 8 tahun di Mesir dan tidak pernah bawa uang dari rumah ketika keluar. Kenapa? Karena eueuh duitna. Jadi lain karena aya kemudian disimpan enggak karena tapi teu pernah sengsara ketika di jalan. Minimalnya kanggo air mineral Bu, Pak, itu disediakan di jalan-jalan, di terminal, di kedai-kedai, di toko-toko, itu aya kulkas. Aya kulkas tapi sanes kulkas nu urang gitu nya, kulkas besi gitu dan itu ada minum air biasa dan minum air dingin. Alah aku sebenarnya ya Allah ya tos nyadiakeun nu gratisan mudah-mudahan tokona dibarokahkeun ku Allah ieu urang teh kerjaan di Masya Allah makanya ceking hayu urang galakeun komodia ayeuna dina musim gitu kan masihan sedekah sedekah iftar sedekah berbuka kan ya bernilai 1 saum
Ya, itu lebih bermanfaat lagi komodein misalkan albayinah di sisi jalan. Kan seueur anu misalkan kapegat di jalan, segala macam teu nyanak cai, teu nyanak naon. Ya, urang teh babagi gitu ya, Pak mangga dileueut. Ya, korma misalkan atau korma sakilo sewang atau hanon amin gitulah. Sok dalahar ngarah wareg gitu macet lila di padalarang tah bisi can kan ka rumah makan seueur gitu ya. Misalkan ngabagi, sok bagikeun maka jadi siar. Ini infak dari jamaah Al-Bayyinah, doakan kami misalkan. Masya Allah siar luar biasa. Usah cenah lah da paling gitu kabeh puasa eta mah teu marhartikeun ulah sudon. Udah aja bagikan aja kepada siapa yang beri. Kumacan lamun keunana kanu teu saum, keun bae teu naon. Teu kudu ditanya hiji-hiji. Assalamualaikum Pak. Saum Pak. Saum demi Allah Pak. Wah mere kolot mun sampai ka kituna. Udahlah geus we bikeunan we kitu. Nah, termasuk berbagi air. Kusibeureun sok dicobian ka jamaah. Sok ayeuna jamaah komode anu sisi jalan disadiakeun rice cooker sanes rice cooker atuh ngaliwet. Naon namanya teh dispenser ya. Nah kan di masjid kudu beunghar ya dispenser minimalnya kanggo ieu segala macam minum jamaah dan kemudian di jalan di toko-toko ya alhamdulillah can usah disadiakeun can dispenser di payuneun toko. Tapi apa yang terjadi? Maghrib eueuh jeung dispenserna. Jadi di urang mah sarakah pisan. Jadi si orang baik jeung orang jahat teh kurang matching gitu. Bani pika keuleuleun jadi kapok. Jadi kapok makanya cek yang dispenserna rantean. Di rantean iya enggak apa-apa mimiti mah sok asal minumanana sok sadiakeun cek yang ukur kanggo minuman misalkan kan disadiakeun we eta kopina gitu ya. Kapal api tanu kana ditu we kopi susu, bolu, dahareun kabeh we geus. Ulah kagok lamun infak gitu ya. Nah, ulah kagok. Nah itu ya sedekah memberikan minuman termasuk naon ngagunakeun sumur urang kanggo tatanggi. Itu tidak boleh. Kita itu berserikat dalam air, api dan udara. Temenang oleh misalnya Bapak bakat kuheul abdi ka Bapak upami ka bumi abdi ulah bernapas, ulah napas kali. Sok we cicing we kan bikin ka bengek. Margi udara abdi mah kanggo abdi tidak boleh. Ya, tidak boleh. Nah, makanya tapi ayeuna mah tos dimiliki udara oge sanes laut. Jadi ada International Law Airspace. Jadi tentang hukum angkasa udara. Di urang kan ada Profesor Atif Latiful Hayam itu ahli udara. Jadi ahli luar angkasa anu dipimilik usaha-usahana gitu. Ya makanya lamun orang Malaysia teh kenging terbang ke Indonesia tanpa izin. Indonesia teh kenging terbang ka ditu. Maka kadenya ulah sembarang ngapung. Bisa anu nambak ya, bisa anu nyokot gitu ya. Nah itu ya di antawisna. Jadi udara, air, tapi air sudah diswastanisasi. Ayeuna mah cai teh terus dipika milik, makanya gunung dibeli segala macam dibeli terus caina dijual. Itu hukum Islam tidak boleh. Karena itu milik semuanya, termasuk punten. Lamun urang gaduh komplek perumahan aya artesis, itu meyakeun batur jeung tatangga. Dicebor ka jero, akhirna batur teu kabagian. Nah itu tuh banyak sekarang di lembur-lembur, terutama di Simkuring kan. Isi Simkuring kan orang New Zealand, Selandia Baru. Tapi Palideuna, Parigi, ya Pangandaran maksudnya. Da baheula mah asup ka Selandia Baru eta teh Pak. Coba naik jadi kabupaten terpisah. Itu ayeuna marak perumahan-perumahan tapi kekurangan air. Kenapa? Disedot langsung misalkan ku perumahan-perumahan set. Jadi kadinya aman, ka batur teu aman, teu kenging gitu. Moal barokah. Ya, tapi masjid gimana? Masjid Simkuring melakukan beberapa pemboran. Sok mangga teh cayan, tapi caina dibagikeun oge ka masyarakat. Sae cak abdi teh. Dan maka lembut hatinya ka masjid. Ya Allah, masjid urang mau dicurcor. Ya Allah, demi Allah, Pak. Lamun masjid pelit biasana sok hese cai. Makana cai mau ulah dikorekeun keun we, sok bukakeun wur-wur gitu ya. Keun, pada ku ngalacai unggul salat nahan teu. Ngaji nahan teu. Ya kan? Iya udah keren, yang penting lembut ke dalam hatina gitu kan. Ya mau Simkuring kemudian di perjalanan baru dikunci, pas dikunci teh China eueuhan deh. Ya erek salat, erek BAB, erek pipis, benih hese bisa ya Allah, padahal kan masjid milik Allah dan milik umat Islam. Makanya lamun aya masjid anu diruksak kabeh bakal ngamuk. Walaupun musola kamari di Agape itu. Ya di Sulawesi ayeuna parah tuh sabab naon musolana dirusak saroja ngarusak kehormatan umat Islam
Makanya kada ditindak, mudah-mudahan terame dah ditindak sebab geus dirusak luar biasa. Da premanisme, radikalisme. Tapi sayangna lamun dilakukan ku umat Islam ramena kacida. Tapi lamun umat Islam jadi korban sok dipopohokeun. Api-api bego. Api-api teu nyaho. Ya, nah itu diantawisna. Itu infak, sekadap riba. Sedekah. Naon disebut sedekah? Nah, infak termasuk nafkah, Pak. Nafkah itu infak. Nafkah, kata Nabi, Abdulul infak, infak yang paling utama adalah infak seorang suami kepada istrinya. Waduh, ibu-ibu, masya Allah. Jadi ayat dalil, nak. Semenjak apal dalil iya, si bunda jadi sok minta infak unggal poe dah. Mana infak yang paling utama? Mana infak yang paling utama? Ya, nah itu ya. Jadi kadebu wanita mukminah yang luar biasa itu wanita pendoa, bukan wanita penagih. Jadi apa nanti nagih we ngadoakeun nanti ya. Padahal ibu-ibu itu kalau udah merasa mendoakan ke bapak usaha keluar ku ibu didoakeun bari ibu ngajaga lilin tong atuh bagong eta mah ya bari ibu ngajaga lilin misalkan ibu ngadoakeun bodina duhana tuhurna segala macam ku ibu didoakan maka ibu berhak Pak aku mah berhasil alhamdulillah gitu ya sabaraha tuh Pak kan kedaya uang denger ya enggak apa-apa dia mudah-mudahan doa ibu di nah bapak-bapaknya ulah pelit sebab suami yang paling dibenci oleh Allah dan Rasulnya ada suami yang pelit mengeluarkan uangnya untuk istrinya sampai kemudian istrinya terpaksa maling karena harta suami karena untuk memberikan kepada ibunya itu gak boleh ya gak boleh sampai seperti itu ya gak boleh sampai seperti itu jadi harus adil ya harus adil. Nah jadi nafkah yang paling utama nafkah ka siapa Bu? Ya, nu ngajawab ibu-ibu, nu ditanya bapak-bapak ya. Ya, jawab itu adalah kepada istrinya. Namanya infak ya. Jadi infak harus diutamakan. Bahkan ketika beribadah pun tidak boleh menelantarkan anak dan istri, tidak boleh. Ada orang yang dengan alasan dakwah menelantarkan keluarga itu zalim. Tidak boleh. Jadi harus diselamatkan dulu keluarga. Bapak pada itikaf di masjid sabaraha dinten misalkan 10 dinten full di Ramadan mangga silakan. Tapi harus diamankan dulu keluarganya. Sebenarnya sapi 10 poe dikorbankan ya cek para pengusaha teh ustad kan 10 poe teh rame-rame nah tuh di pasar baru di mana abdi pedagang gitu ya emang ustad oge teu rame ustad ge sami rame lamun memang hanya untuk materi saja hanya untuk apa itu kaditu kadi enggak kita semuanya harus berkorban ganti yang 10 hari itu di 10 hari terakhir Sya'ban kan aya waktos. Makanya kudu persiapan lamun urang ibadah. Ulah keun we dititipkeun ke Allah dan Rasulna. Pas uih maraot teh ulah gitu. Ya, makanya sok ditinggalan. Ya, Bun, ya barudak aya rek itikaf 10 poe. Sok kira-kira balanja dapur sabaraheun? 50 jutaan ya cenah. Nah, itu percaya Gusti serina eta meni menghina pisan ya. Amin ya rabbal alamin. Kusim kuring didilan da beda istri kan ngadukung kana ibadah. Tah 2 juta heula. Keun bae pokona masa geus deal we gitu ya. Tah 1 juta heula gitu ya. Keun bae pokona masa geus deal we gitu. Nah, urang tenang. Itikaf teh ulah sampai ke itikaf ke husu-husu namatkeun Quran apa tuh mana bapana bejakeun tuh ceuk-ceuk geus beak-beas aduh ya Allah jadi arapaleun tetangga gitu ya nah itu harus diselamatkan nah ini kalau tahu hikmah dan fungsinya maka kita akan menjalankan syariat itu dengan benar infak sedekah kalau yang sedekah apa disebut sedekah sukarela jadi ingin sok loba tersuka jeung terela nah ya itu salah sedekah itu wajib dan sedekah itu membenarkan keimanan kita Pak makanya Ara'aital ladzi yukadzibu auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalika alladzi yad'ul yatim wala yakhudhu ala yang ngabohongkeun agama itu anu teu malire ka orang fakir orang miskin anak ya yatim tah kunaon disebut sedekah setiap pemberian zakat itu sedekah infak itu sedekah cuman zakat itu sedekah wajib infak sedekah zakat sedekah terus juga sedekah ya sedekah cuman lamun sedekah sukarela itu adalah sedekah tatawu itu sedekah sukarela maksudnya kapan-kapan kan loba-lobana
poho wae gitu ya, iraha we gitu, tapi da tepuguh irahana eta teh. Makanya harus ditakdirkan, misalnya kaum bapak-bapak setiap Jumat sing rada meuzan mah kalau Jumat, atau misalkan ke orang tua dan lain sebagainya. Lamun ibu oge tiasa dirutinkeun tiap Jumat atau tiap Senin jeung Kemis ketika saum, itu luar biasa udah ya, luar biasa. Sok sanaos infaknya ukur 100.000, 200.000 ya. Kan nu 2.000 mah eta mah anggap poho we gitu ya. Ya nu 2.000. Tapi da cenah Ustaz tidak tahu kapan kita diselamatkannya, tapi 2.000 wae ranu beureumna. Gitu ya. Nah, ada infak iseng-iseng, Pak. Ada infak iseng-iseng ini yang orang membuat teka rasa. Taya nu infak sukarela mah. Contoh, ibu aya tukang sayur, tukang naon ka bumi kan, misalkan komo anu misalkan di eta oge Pak sok aya di stopan dan lain sebagainya. Simkuring mah lebih menghargai pedagang ketimbang pengemis, Pak. Jadi pengemis mah sampai dijadikan profesi ulah dibere gitu mah. Di Jakarta mah ku ibu itu diharamkeun. Gak boleh. Makanya dinas sosial kita mah baru peringatan dinas sosial di Bandung, sebab itu teh jadi modus memperkaya diri dengan mengemis. Itu jadi modus. Kan anu ditilepkeun dengan sukuna. Ya pas diudag-udag tibum dikeluarkeun jadi aya sukuan. Gitu ya. Jadi aya sukuan lumpat gitu kan. Kan itu tidak boleh menipu saudaramu ya untuk mendapatkan apa? Itu ya tidak boleh. Makanya lamun pedagang karunya, pedagang sanu asongan gitu ya. Nu aqua ukur sabaraha hiji gitu, air mineral sabaraha hiji. Tah itu papanasan, itu yang terhormat tuh yang begitu. Tapi langkungan, misalkan aqua sabaraha meser hiji 6.000, artosna 100.000. Pan hayang ngalenyap tadi oge. Lamun urang ngalenyap dina sodakona bakal ngalenyap dina balasanana. Tinggal aja. Betul itu. Betul itu. Abdi sareng kalangan abdi nge-coaching ngabina pengusaha-pengusaha muda Pak nu bangkrut dengan teori-teori itu, alhamdulillah tetap bangkrut. Ya, tapi gede hati. Bangkrut ukur materina tapi keluargana segala macam diselamatkan. Iya, benar. Termasuk ada beberapa misalkan kamari nyalonkeun anggota dewan segala macam gitu kan, mereka salah stres enggak, Ustaz gak seperak pun arto saya keluarin. Kusimkuring di pasian trik-trikna. Ya, mari biasanya ti anggota dewan masuk seueur buruhna. Tapi keun wae lah keun buruhna make ti Allah jeung Rasulna nya. Yang pun urang geus masihan bagaimana pedoman agamana ya, terutama dina infak. Jadi sekali iseng-iseng teh gitu jadi ngalanggungan. Misalkan aqua 6.000 artos 10.000 keun we sana. Bawa ya kumaneh bawa bari jeung molotot ya. Atau ya sedekah nih, ini orang terbaik nih, pejabat yang luar biasa, simkuring niru mode dina pom bensin sabaraha. Kadang kan ku istri dengan karunya malam-malam ya Allah cek yang gitu ya, di langkungan 500 misalkan ya kan atau yang nuletik ya mah ya, di langkungan 1.000, di lingkungan 1.500 kan itu teh atoheun itu sedekah teu karasan gitu. Aya tukang sayur ka bumi pas sabaraha 30.000 28.000 kayaknya nu 2.000 ditagi isuk. Eta mah 2 minggu ditatagi dah pada 500 deui. Kan kamari cenah aya nu ece 500 deui cenah gitu. Astagfirullahalazim. Lamun pedagang itu ibadah, maka pembeli juga harus ibadah. Caranya mau ringankan itu. Mun pedagang bisa di batur 5.000 ahab di mangkol 4.500 sudah karunya di dia daya belina rendah, karunya masih kene kehidupannya ya pabrik diringankeun mangga eta sedekah tah pedagang. Sok sanaos tina 4.500 hargana ti ditu 4.000 ukur ngabati 500 sedekah tah untuk umat. Nah gitu eta teh ya. Jadi itu untuk sedekah. Anu terakhir wakaf. Upami wakaf masihan kanggo Allah. Tidak bisa diganggu-gugat, bisa dipindahkan seperti tukar guling kalau tanah, tapi tetap untuk peruntukannya dan tidak dikurangi nilainya. Karena misalnya kurang strategis dina ieu, misalnya tanah kurang strategis bade dialihkeun we misalkan ka daerah nu caket tol, supaya akses tol raos segala macam, boleh jadi masalah, tapi tidak boleh diperjualbelikan ya. Dan wakaf ini lebih dahsyat lagi. Wakaf itu lebih dahsyat lagi. Ya, aya wakaf diri, wakaf mewakafkan diri seperti Siti Maryam ya, seperti Siti Maryam itu mewakafkan diri untuk masjid jadi marbot. Ada wakaf tunai sekarang yang berbentuk uang dan sebagainya, asal selama itu dijaga dengan perjanjian yang jelas, maka itu tidak dipersoalkan. Atau juga wakaf tanah buat masjid, wakaf bangunan untuk guna pakai, boleh ya, nanti ada aturan-aturannya tersendiri. Bapak Ibu, eta benten selintas tina naon anu dijelaskeun tentang istilahna. Kan kita acan kana ayat nanya.
Eta nama istirahat janten ngaos urang insyaallah dugi ka subuh ya. Moal ayat tadi panutup weh. Ayat surah Ali Imran teh naon auzubillahi minasyaitonir rajim lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Ya, Ali Imran ayat 85 Bu. Ya, ayat 85 penutup dina hizib ka hiji dina surah Ali Imran. Surah Ali Imran teh sabaraha ayat sadena? 200 ayat. Surat ka sabaraha? Surat ka 3, satos surat ka-2 ya. Al-Baqarah gitu ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Terus lan tanalul birra, tidak akan mencapai kemabruran, tidak mencapai albir, hatta tunfiku mimma tuhibbun, sampai kemudian kamu menginfakkan apa yang kamu cintai. Jadi lamun urang can nginpakeun naon-naon anu di sana 85 mohon kila Bu lawa ka emosi pan sungkeun ge kan wajar meni ulah salah ustad ge da sami manusia Bu lah ke abdi moal kepada larang deui geura kalau dicarekanna ya keula nah jadi poho deui itu surah bentar Bu lantana lul birra hatta tunfiku 82 Ali Imran 82 sana 85 ayat ya ayahnya ayah Bu ayah engke mah ulah ngambeknya kedah ngajengkeun 82 ustad dikoreksi tandana ibu apal Quran ulah ngambek jeung teu mere solusi ya lantana lul birra anjeun moal nepi kana albir keadaan hatta tunfiku mimma tuhibbun, sampai kamu menginfakkan apa yang paling kamu cintai. Wa ma tunfiku min syai'in fa innallaha bihi alim. Naon-naon anu dikorbankeun diinfakkeun maka Allah Maha uningan. Pondok nyogok pisan. Lan tanalul bir, tidak akan mencapai puncak kebaikan. Albir itu puncak kebaikan. Makanya puncak amaliyah di syariat Islam haji disebut mabrur. Mabrur teh tina naon? Tina albir. Mabrur teh memancarkan kebaikan. Naon maksudna? Ulah diperhatikan syariat nu wajibna pasti bakal taat seperti sholat, zakat, saum. Tapi dina hubungan ka manusiaan lagi langkung sae. Jalma anu samemehna can haji jeung sanggeus haji. Jadi lamun samemeh haji jarang berjamaah ke masjid, maka sanggeus haji jadi sering berjamaah di masjid. Bahkan batur mah waktu nanti 5 waktu ieu mah genep waktu. Jeung salat tahajud maksudnya. Ya, jadi benar-benar memperhatikan salat. Anu samemehna jelema teh koret pisan. Geus ka haji mah kudu mabrur jadi rada koret. Ya eta ge peningkatan. Ulah ka langsung udah moal mungkin pasti aya ulah dicela Pak. Punten umat ulah mencela perbaikan seseorang, enggak boleh. Apalagi mencela maksiat seseorang karena sebab beberapa ulama mengatakan kita tidak akan mati kecuali dalam kemaksiatan yang sering kita cela dari orang lain. Nauzubillah. Ya, dasar tukang maling, maka orang maut kecuali sanggeus maling heula. Nah gitu, jadi jangan mencela mudah-mudahan ya Allah dipasihan hidayah sing enggal ngalakoeun naon babalik pikir, didoakeun mendingan. Itu adalah tugas seorang muslim. Hatta tunfiqu mimma tuhibbun, yaitu dengan yang terbaik. Infak yang terbaik. Tapi soksana saalit infak naon anu kurang diinfakkeun Allah mau ninga. Soksana jan urang infakna dina waktu penting, dina waktu anu teu. Kan infak yang terbaik apa di dalam surah yang di dalam hadis tentang 7 golongan yang akan yaumaladilla ila dillu naungan, maka di antawisna sa anu nginpakkeun ku leungeun katuhu ku leungeun nya anu katuhu bari teu apal leungeun kenca. Jadi infakna kudu kumaha? Kudu kieu. Sanes maksudna mah teu apal batur, makana lamun meredahareun kudu jam 12 peuting. Ulah bukan begitu artinya gitu ya, bukan artinya orang yang tidak mau memamerkan, memposting, mengcasting, membroadcasting ya apa yang diperbaikannya. Jadi apalagi sampai aku ini lagi ngasih makanan sama tetangga, ini enggak usah.
Gak usah. Ya, jadi harus dilindungi, kudu rencepan. Bahkan punten Pak, lamun urang teu bisa mere ka batur, ulah ngabibita dahareun ka batur. Urang kan ayeuna mah kan, aku lagi makan loh di sini bakso ini enak, digambarna teh dikeun bari keur diuap bari calangap teh gini kan. Ya Allah, atuh dina grup teh ngaracai, ada harayang bari jeung teu dibagi. Tidak boleh itu, enggak boleh. Ya termasuk apa? Punten syukur kan aya misalkan aya masak asin jeung masak jengkol kan, aduh ngahiliwit. Ya Allah, ieu bada Jumatan sigana nikmat pisan. Ah pirakunya urang teu dibagi da ustad ceuk gitu ya. Apa nya teu dibagi ku tatangga eta. Ya Allah, berharap banget atau dari mah kacipta pisan nikmat mah nggak boleh seperti asin, duren, komo duren musangging kan sebenarnya orang KL, orang Kuala Lumpur, anu sahuluna 1 juta apa? Da meuni reuwas gitu eta ngadon begang meuli eta teh. Ya, itu kan ngahiliwir pisan bari enak pisan, ulah ngabibita ka batur lamun boga saeutik kudu rencepan ngadaharna dina jero kardus bari make helm. Jadi mau kemana-mana kan gitu ya, jadi waduh kabita gitu, nah gitu ya, jadi gitu ya, jadi itu cara-cara itu ya nggak boleh itu kalau kita nggak bisa memberi ya kepada tetangga kita. Cuman terakhir bisa, kita tidak tahu apa yang menyelamatkan kita dari api neraka dan masuk ke surga. Upami infak nanonoge termasuk infak ka anjing jeung ka ucing, memberikan makanan kepada hewan itu termasuk sedekah. Setiap jantung berdetak kata Nabi sodakotun, itu ada sedekahnya. Maksudnya naon? Urang masihan tuangan dahareun ka hewan ka mana dicatat sebagai makanan cek Rasulullah lamun aya burung teh manuk ya. Lamun aya nu jadi foto jadi pabaliut udah dicampur-campur aya manuk kana pare nyocokan eta teh bakal jadi sedekah jang maneh ya nya ngan ulah digebak-gebakan ieu mah digebaku ya da karung mah lengkap manuk mah lengkap mawa karung ieu mau karung takakara kudu dicegah da ieu mah paling hiji dua keun jadi sedekah capena oge ikut gitu diberikan makanan. Bahkan aya kan pelacur lebet ka surga karena mere nginum anjing anu kekerepesan kapungkur masing-masing teu narima. Kumaha ieu cara memamah hadis dan itu hadis sahih. Itu hadis sahih di riwayat Bukhari itu dikatakan ada seorang pelacur pulang dinas ya. Jadi maksudnya pulang dinas pagi-pagi gitu kan, pagi-pagi keduaan aya anjing nu kekerepesan. Itu diceritakan dalam kisahnya. Di kekerepesan udah aduh karunyaeun eta terharu bari teh aya sasaha. Ya, setelah sasaha udah ningangan cai, ternyata cai itu dihanap sumur tebih. Pas kahanap ayeuna kahanap teh aya sisiuk teh gayung. Ayeuna ngagunakeun high heel-na. Meureunan gitu make high heel gitu ya. Babalesakan dina padang pasir. Ayeuna sapatuna dianggo disiduk tuh, diinitkeun ka ditu terus di inuman si anjing eta teh sampai anjing jag-jag deui. Maka Rasulullah naon dosa-dosanya diampuni dan dia kembali ke rusnya suci ke hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ini luar biasa. Ya kabar gembira karena para pelacur nu aya di Padalarang lamun hayang asup ka surga teangan we anjing nu kekerepesan. Lain gitu memahaminya ternyata naon ikhlas apa ikhlas ku pagawean leutik gede nilainya di sisi Allah lain duit leutik pagawean leutik ya gitu kan sabab loba nu duit leutik judes jeung sombong siga tadi ya jadi ku pagawean leutik tapi ikhlas karena Allah maka dia akan diselamatkan dari apa betapa adilnya Allah Subhanahu wa taala nu tos ciptakeun sagala rupina. Kartos Pak Bu sadayana pamitos kartos atas ulah naroskeun eta penten anu ditiasa dihaturkeun ku simkuring mudah-mudahan aya manfaat sarta barokahnya ditutup wae ku doa Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.